Mana sia burik? Aing jejelederan buku bang resep aing. Montong jejederan teuing kaet karunya nini bisi saruakeun sia mah jejederan we atuh. Sakitu beuteung keur kosong teh seueuh. Ari abang teh di mana? Aing tos nguseup ngabuburit tapi teu meunang. Abang rek naon atuh nguseup kacak-kacak tuur. Hayang mah tinggal menta ke urang bang. Abang ulah nguseup teuing, bisi hideung. Ih, kumaha aing we bebas masalah nguseup mah kena, meni sia nyaram naon urusanna jeung sia. Ih atuh aing ge babaladagan bae bang. Aing ge kumaha aing urusan aing ieu mah penting ikut campur. Huh, sia leutik-leutik nembalan wae. Teu baras diomongan. Abang tuh diomongan ku aing salah. Huh. Di babawa si burik ku aing saram kalah kemalik-malikeun sebenarnya. Nah, udah aing mah lah. Walah, na geus tibarana Mang Doi ini baraseuh kitu euy. Aduh, aing mah kieu caritana mah aing teh si Upi panena malam minggu ngajak ngaliwat. Heeh. Tah, ai sugan aing heuh aya laukan balongna teh. Kamari Laukan aing tuh baraseuh. Loba kamari mah. Apes aing aduh. Aduh, hatiris-tiris. Tah hayang lauk mah kop ala Ai ieu nu kitu. Abi. Oh, iya, Sok, sok, matak abi. Oh, sok, sok. Keur marah di dieu teh. Bener ya Ki? Eh, sok jongjon. Sok lah. Sok sok dulu alaan. Buramena ulah disesakeun beakeun we pokona mah. Danila ge segar deui hihid. Woi, woi, woi. Sok taburik tadi dina kolong-kolong barada gurame. Alaan kok. Sok kaharasil barudak. Cicing ya, meunang. Meunang terus. Sok da garede guramena ge seger teh hihid di dieu mah. Oh, oh. Beakeun lah pada bulan puasa syukuran sok. Tuh bager ente ki euy. Euy, bager euy. Meunang san. Lamun meunang gurame ge ala wae ki. Ala ala Ya kok. tadi menang paus gagah. Edan. Iksan meunang atuh. Alah, deui atuh geuninganan. Bang ini gitu. Aing Nilam, nilam, nilam euy. Ya udah kejar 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 kejar. Iksan mah teh tadi meunang. Geresekna, geresekna. Woi, gerbek. Naon kabeh di balong aing? Kita saya. Tah, Naon? Naon maksudna maneh? Itu Bang. Bener. Kalau sering kolot, saruan asan. Tadi teh balong aing. Tahu gitu Bang. Pohon aing. Tadi aku geus ieu. Oh, oh. Oh, apa yang dibawa ku aing kantor polisi ka dia? Ampun Bang, ampun. Ya. Urang mah can meunang ieu. Can meunang ieu kop eta meunang lauk hiji nilem tah. Kop. Eh kemana nih kalau kalau Awas ya, mun sekali-kali deui. Ampun Bah, ampun moal Bah, moal. Ini tadi. Aduh, alhamdulillah aing ku aing lah. Pokoknya mah menang 200 ini dicokot aing daripada beak deui mah dilebok si zombie tah. Lumayan aing cicing 200 lah. Mending aneh ku aing pakai jajan daripada kasih zombie kan ya akeh videos. Aduh, aing jaba awewe geus ngarurusuh deui randa jaba duit ngan kari 20 we ketemuan teh. Aduh, aing kumaha ya carana euy. Aing mata koe era teu ngabaso-baso acan mah euy. Lain itu teh jiga san wadoyok euy. Wah. Nah, kunaon ki didodorong gitu motor teh, ongko motor alus keneh teh teh. Aduh, puguhan kamusibahan, Mang. Jaba jauh balik ke Panjalu gerak. Mun tadi nama kitu aya nu nulungan we simet 200 we heula kitu kajen da aya HP mah aya atuh rek digadekeun ku uing gitu. Alah, aing mah euy. Kumaha rek ngagadekeun HP? Heuh ya, aya. Urang aya 200 mah ya. Tah, HP jeung STNK di dieu mun sajam teu katebus kapimilik ku Mang Doyok. Oh, lamun sajam teu katebus ya bae nya lu. Heuh, keur Mang Doyok bae kapimilik. Oh. Heuh, sok atuh bae lah ku ini tebus digade heula. Siap bae kitu mah. Tah. Ayahna nya. Ayahna nya Mang nya. Minta tulung. Aya HP na mana? Aya ieu tah HP-na ye. Tah, HP mulus, lulusan STNK aya. Heeh. Ke ke ke. Mang Doyok, itu teh lain Randa euy anu si teteh itu teh. Si mana euy? Mana eueuh? Tuh, ah, meungis ka ditu manten euy. Ih, eueuh teh kaciri kurang mah. Heeh, meureun geus balik. Mang da ieu teh keburu burit manten. Bengkelna sieun tarutup, Mang. Oh, heeh, siap atuh. Oh iya we ya. Pokokna mah lamun sajam teu katebus meureun ieu mah hak miliknya. Ya pokoknya nuhun pisan ya. Siapnya. Nah, ieu jeung kantongna bae. Heeh, engkop ieu pan perjanjian ge sajam. Oh, heeh atuh. Hek. Aing alhamdulillah sugan we aing jalma teh teu katebus euy sajam. Ah, lumayan aing alhamdulillah meureun. Ih. Acik. Naman HP na? Goblok. Nah jalma nipu ka aing si kunyuk aing HP na eueuh aya softtek ieu mah. Anjing. Aing katipu si kunyuk. Ah. Lah ieu mana di ala? Ngora keneh. Lain keur dihitung ieu bisa anu nyolong. Minta ting saha hiji mah saha? Ngora keneh burik. Kewe geus asak ku aing dibere. Atuh teu pernah nu kieu sampe kudu dihitung. Pan bisi dipaok ku maneh burik ku aing dihitung heula. Jadi geus aya hitung-hitunganna geus bogo moal kaleungitan. Ih, si teh nyaho-nyaho ku anjir mak dipaok. Saha tuh aing minta hiji mah saha? Aing sing ngelayo. Moal, keisukan geus asak atuh. Ih, sia sama nih melek pisan. Berengit pisan. Aing mun meuli ke pasar 2 kilo, moal dibere ku anjing sia. Paduli teuing aing ge boga ieu satangkal. Awas ya lamun geus asak ku aing moal dibere. Bae we aing mek meuli ke pasar 2 kilo, minta duitna ke bapak aing. Melek pisan pisan di kuda. Anjing, si burik kalah ngamuk. Aduh, ieu aing ngeunasan dulu deui wajib ya. Ih, Mang Doyok. Eh, Asa. Alhamdulillah atas di mana teh? Iya, tah aja tas ti kawali ek nyimpan heula. Lama, ah? Alhamdulillah, kumaha di dieu sore? Alhamdulillah, taralik atuh sok taralik taralik. Ya, teh rusuh ieu teh. Tah rusuh-rusuh teh kakara ge oh tarik heula. Oh si Ama bari icalan ieu teh si icalan. Mohon. Oh. Ah, aja apa ningali Kang Boyok nuju ieu ya. Lah, sok atuh ngopi ngopi. Tah, bari. Tah nyesep tah nyesep sok. Aya nyarak. Mohon. Rek ngopi lah. Moal lah, da rusuh. Atur nuhun. Naik kelas ke mana ya? Bari ka jalu ah. Oh, bari pulang hari itu. Mohon, mohon. Mohon siap siap. Nyesep ang. Nuju nuju abi ge sok ah. Bari ngopi moal santai heula. Apan ieu teh rusuh ang tuh sanes sekarang suami kewe sanes waktu ka dieu deui. Oh, kan hanjakal aing punya ka dieu teh ngaliwat teh tahun geus beak lah. Oke, tuh sanes waktu sebab dikirim. Siap lah, oke eta mah keun heureuy-heureuy. Wang ninyu kopi heula. Ulah hatur nuhun ang sanes kirang sono ieu teh da abi teh rusuh kitu nya da di pabrik. Oek teras wae. Bari teras wae. Siap atuh sing daramang wae nya. Nuhun, salam bae ka. Siap. Mohon mohon siapnya. Mohon, mohon. Yuk, Mohon. assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, siap. Aduh, daraekan sakitu mah dagang tahu aing ngeunah-ngeunah teuing ieu udud bari ngopi. Hah? Acik! Rokok aing pahili mah si goblok tinggal hiji nu aing eueuh teh. Aduh. Ah, si goblok rokok aing dibawa.